Eh, naon, Cip? Gawat kumaha teh? Gawat kumaha ieu teh? Di lembur teu aman. Teu aman kumaha? Lah, cenah mah bejana loba bangsat cenah. Eh, geus puguh loba bangsat. Atuh bagian hansip nu kitu keamanan mah ulah ka RT laporanna. Mun laporan ka Ibu RT kan teu pantes, Pak RT, ka Pak RT gitu kan uing sorangan mah tuh. Ronda, ronda geus digerakeun can. Wah. Teu aman ayeuna mah wa euy. Teu aman kumaha? Geus aya nu lelempangan di waya ayeuna mah. Kudu siap siaga palalaur ayeuna mah euy. Pan maneh teh bagian jadwal ronda ayeuna ada Kipli. Heuh aing ngaronda ayeuna ngan aing batur beda ku aing sorangan. Heuh samper atuh pan barudak loba kabeh ge opatan. Sip kumaha ieu? Opatan. Bisa lah opatan. Sawe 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 beun ronda ayeuna. Aya si Ajo, si Oding sadeunya. Opatan apa saurang listing poho di saha nya? Si Ewon lain. Si Ewon heuh. Oh, si Ewon. Sok sampeur sok sina kadanya kabeh. Bahaya ayeuna mah euy. Kudu rada diketatan ayeuna di lembur ya. Heeh, sok ambeh lembur aman hansip. Oh, siap lah nanti. Oh, tupan kudu aya kopi-kopi meureun di itu teh nya di pos ronda teh nya. Gableg teh mah tua aing genan meureun mawa ti imah. Pan aing teh mantak menta ka diri teh pan teu gableg di imah genan eueuh. Kudu siap deui pan maneh bareto jeung barudak sok diajar silat lain. Oh, teh heula eta mah. Soalna ayeuna mah bangsat lagi usum di ditu ge cenah sok bisa ngajeleng. Sok bisa ngilas cenah. Eta mah ti heula tuh da urang keur sakola keneh keur SMP. Tuh ayeuna mah poho deui aing gerakanana genan. Nah, pira ku silat poho deui sia teh. Rupan ilmuna paroroho deui uingna. Ajarkeun atuh komandan RT atuh. Heuh sok atuh ku hansip sia teh pengamanan. Lah, silat mah teu bisa hansip mah. Bener sia yang diajar silat? Ya bisa mah wah bisa Teu kitu. bisa aing karate mah bisa. Bisa. Heuh, sok atuh papatahan deui aing. Sok dia ya. Kumaha? Sok ninggang ka aing pamana ieu ka dieu. Kumaha ninggang kumaha ieu? Ditonjok. Tok pap itu sok. Sok sok. Anjing, aing sia ngecedok wae. Aing ninggal ka ditonjok nyaan aing. Coba engko hayang diajar atuh da. Lah diajar mah imah nyaan atuh da nonjokna ieu mah. Aduh anjing. An segala tangkis kitu tah sia ancana baratus. Sok ku eta atuh tah, ulah ku aing diajarkeunna. Ya gunana naon ieu hansip? Heuh, pengamanan hansip teh sia teh. Heuh sok diajar tah karate tah. Sok sok latihan. Aing mah di tukang we ah. Latihan uring. Sok tadi si ieu sok ku aing Anjing deh. Sok. Sok teh. Ajarkeun sok. Kumaha ieu kumaha? Heuh sok Siga geus bieu, diajarkeun siga bieu. Sok teh. Anjing. Aing power. Ke nonjok deui ka dieu aing. Moal buru. Kumaha ieu? Denggel, sok denggel. Atuh sing nyaan denggel lah. Ah, aing mah. Teu bisa aing mah. Pok gitu. Eh, Duh, nganyuk gitu aing. Kemana itu euy nu ngaronda teh ujal mah teh. Oh, di ditu tuh euy. Di parete meureun. Itu ah. Sok atuh sia teh. Woi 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 woi. Nah ieu kumaha kalah dari ieu? Hansip. Aduh ieu parete. Aku mah ngaronda. Ieu si Oding dia nelpon. Nah, di mana sia teh? Tuh deket Mang Mimin cenah, aya nu kukulintingan. Tuh nya cak Ayo ayo buru. Ya ya ya. Cepet tuh, cepet tuh. Parete tuh nya. Teh di mana? Si Oding, si Oding Di mana nya? Mana ka itu? Iya. Anjing, nu ngaronda ieu mah ya. Aing heureuyaan. Aya bangsat memeh dilaporkeun ke polisi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah. Aya pocong itu. Ya, najis aing. Kalau istighfar, istighfar, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah. Kalau bahaya Gusti kamut. Atuh eta mah jelema naon? Aing balik bae, aing balik. Aing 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 naon itu aing. Aing. Bismillahirrahmanirrahim. Jo. Teh, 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 awas teh. Cak berani masa. Cicing. Cicing ieu. Aing balik bae aing. Aing balik ayo. Wah, aing balik ayo. Ayo. Ayo sukuan, ayo sukuan. Ieu mah jalma. Ayo sukuan. Jelema eta aya sukuan Ayo sukuan. Aing balik bae. Aing balik. Aing balik. Ieu mah ciga jalma rek ingsieunan. Ayo cokoran dulu ku sia. Pocong! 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 Pocong. Pocong! Ampun, ampun, ampun. Ampun, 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 ampun banget sia kunyuk lah sia nanaonan atuh babal. Heureuy Bang, heureuy. Heureuy, heureuy, pocong sia teh babal teh. Heureuy. Aing Ah sia ngomong buat aya nu kukuringan di mana? Tah di ditu tuh. Sekarang Sia teh ini Mang Mimi. Ngaruruas batur babal kumaha lamun cilaka. Koplok. Tonjok ku aing. Untung aing can ngaluarkeun ayat kursi satu habek ku aing sia. Kurangan sianya. Cek aing lain. Yap, yap geus lah geus. Aing salah. Iya, patu kehed di mana? Untung. Tuh di ditu tuh. Babal sia teh kumaha mun nu jabuga jantung bal teh sia. Pan aing teh ditu tuh tengok geus geus aya nu kukuiran. Di mana? Heuh di mana sia teh? Itu tuh di tukangan imah Mang Mimin. Kade kade sia nya engke nyarokot ieu naon? Hah? Bisa-bisa. Yuk, aing Bisi nyokot malah ieu. pakakas. Ulah diwisatakeun heula. Heuh, siap. Ulah disadakeun lamun bisa kadinginan. Ulah ieu teuing. Ulah ulah lempangan. Dengo we, dengo, dengo. Yap gua lah. Ulah ibur teuing. Aja aja. Ayo. Aya nu nincak aing. Aya nu nincak. Aya nu nincak aing. Aya nu nincak aing. Iya, eta toko sorangan atuh katincak. Riweuh sok sieunan sia mah. Naon dirasa sia teh. Aya nu nincak. Gerak. Lah sia ti heula tuh. Gitu. Mang, mang, mang. Hah? Aing teu kuat ieu mah euy. Teu kuat naon teh? Tungguan heula nya. Aing ka belah lebak. Naon rek naon? Lamun aya jalma aing ngarewahkeun nya. Heeh, sok. Tungguan ulah ka mana-mana. Heeh, moal. Bener. Tungguan asli. Tungguan nya. Heeh. Mun aya jalma kade. Heeh. Aing ka heula. Tungguan di dieu. Aya nu keur ngobrol tinggal renang. Wah, itu. Mana teh itu? Sadia, sadia, siap. Gila euy urang keung kieu euy. Duh jeung bau deui teh. Tadi si Isa keur naon ieu anjing. Saya tak. Kabur, kabur. Woi, woi.